Tepangkeun wasta abdi Agustina Alfiana Sipa. Tepangkeun wasta abdi Lina Wahdanovia. Tepangkeun wasta abdi Riani Nur Sofia. Tepangkeun wasta abdi Rantika Dewi. Tepangkeun wasta abdi Yalin Raisa. Tepangkeun wasta abdi Sandy Maulana. Tepangkeun wasta abdi Panji Ahmad Alfian. Abdi sareng rencangan bade ngadugikeun perkawis reueusna ka SMK Negeri Bantar Kalong sareng reueus kana kasundaan. Abdi reueus sakola ka SMK Negeri Bantar Kalong kumargi sakolana sae sareng fasilitasna oge lengkap. Sakolana bersih sareng nyaman, siswa-siswina disiplin sareng seueur prestasi. Di SMK Negeri Bantar Kalong mah seueur pisan ekstrakurikulerna sapertoskeun voli, futsal, basket, sareng ekskul anu sanes. Abdi reueus kana kasundaan kumargi seueur seni sareng budayana, di antawisna sapertos lagu daerah Manuk Dadali, Bubuy Bulan, Es Lilin, Mojang Priangan. Tarian daerahna sapertos tari jaipong sareng tari topeng. Alat musikna sapertos angklung sareng calung. Sakieu anu dipihatur, hapunten sabudaya kalepatan sareng kakiranganana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.